Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Simkuring ngerasa bingah, biasanya bakal dia ngerah-ngerah ilkalu surur kar rencangan simkuring iya teh kusebab Kiai Haji Jamal sok datang dari itu aja malam Salasa obrol-obrol di ditu teh hai pas tadi kula mikiran eta sih lamun balik sedekat eureun ngaji teh jam 12 atau jam 1 eta mun balik ka dieu jam sabaraha eta di jamaah eta moal bisa sosonoan bareng malam Salasanya tah iyalah para jamaah jadi artinya jadi akrab lah teu aya jarak antara simkuring di jamaah Kiai Asep baheula rakana kan ya di ngiring ka Bagdad ka mana alhamdulillah memantak hubungan Cilongok jeung Solok Jengkol ieu ge Solok Jengkol ge aya catetanana nu matak disebut Solok Jengkol teh aya wajah tasmiahan pohoan tadi teu kabahas tapi geus penting teu kudu aya kunaon nu matak disebut ieu kampung Solok Jengkol aya lah ya para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah perkampung-perkampungna ieu teh aya menang Belanda baheula sejarahna aya di Belanda di Indonesia hese urang neanganna jadi mun hayang apal urang kudu ke Belanda ka ditu hese nah gitulah malam ieu alhamdulillahirabbil alamin jang menggugah sejarah ternyata Pandeglang lain sakadar daerah biasa-biasa kaya dengan potensi-potensi anu berjuang di keagamaan sampai ayeuna Pandeglang tetap diperhitungkeun kiaina jeung santrina. Ulah dikira Pandeglang lamun geus turun bae ka Jakarta. Wah, urang Jakarta sarieuneun. Sarieuneun. Beak sapi beak, pasar beak urang Pandeglang. Itulah ya. Jadi malam ieu sakadar membuka supaya tergugah hati urang-urang Pandeglang supaya neruskeun sepak terjang leluhur urang, sepak terjang karuhun-karuhun urang anu ibadahna mun ditataan kiai-kiai aya catetanana. Di Labuan aya kiai sabaraha kiai hebat, di Anyar sabaraha, Caringin aya sabaraha, terus ke belah dieu ka Serang aya sabaraha, Pandeglang aya sabaraha. Wah, istimewa nu panglobana di Pandeglang di dieu. Kitulah seputar tentang Pandeglang. Hatunan kitu garada simkuring hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganna urang doakeun amal mudah-mudahan dibere kakiatan ku Gusti Allah. Kiai Jamal sekeluarga mudah-mudahan dipasihan kanugrahan ku Gusti Allah. Kitu kene keluargana Kiai Asep jeung sajabana sadayana mudah-mudahan aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Urang nu hadir di dieu di berbagai elemen mudah-mudahan sami-sami aya dina tangtaingan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Doakan simkuring, simkuring insyaallah ngadoakan urang pada-pada silih doakan dalam rangka li'ilai kalimatillah sekemampuan urang pondok pesantren, anu dakwah mimbar, anu di pemerintahan anu di perekonomian hayu pada-pada babarengan dakwah menuju ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Terakhir putra Kiai Haji Jamal anu di sekitar urang doakan mudah-mudahan janten jelema anu saleh bisa neruskeun ramana akina jeung uyutna ka dituna dalam ragali ilahi kalimatillah. Sakitu teh simkuring hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganna wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim ورضي الله تعالى عن ساداتنا أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين يا الله يا رب العالمين اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم اجبر أمة سيدنا محمد اللهم أصلح أمة سيدنا محمد اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ويقينا وزدنا علما ويقينا وزدنا علما ويقينا والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من كل حال أهل النار اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما وصلي وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل يا كريم.